Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di podcast Sunda Gurau bersama saya Aceng Royal Dan saya Maman Karburator. di podcast Sunda Gurau. Balik lagi, kita masuk ke episode berapa? Episode 58. Acan sekitar episode 5. Episode 5. Persoalan gue belum teh. Episode 5. Episode 5 ayeuna orang rek bahas naon dia? Ayo nama ngebahas anu normal-normal lah nya. Ya emang ti kamari teh normal aja. Nah, lumayan sih. Ayeuna normal Memberikan fakta, memberikan opini kita Oke. terhadap fakta-fakta. Oke. Jadi kumaha ya? Jadi menurut Anda setuju atau tidak setuju? Oke. Saya yang menyebutkan faktanya. Oke. Berarti teh menurut aing unggulnya. Itu menurut Anda unggul sih, menurut kita, menurut Sunda Gurau. Itu nampareum anjing. Oke, lanjut. Apa pertanyaannya? Nanti saya akan memberikan fakta. Anda bisa bilang setuju atau tidak setuju. Kumaha cenah? Yang pertama adalah perempuan tidak perlu untuk mempunyai pendidikan yang tinggi. Setuju atau tidak setuju? Tidak perlu Untuk memiliki pendidikan yang tinggi. Ya setuju aing mah. Bener, perempuan itu harus mempunyai pendidikan yang tinggi. Kenapa? Karena engke teh lamun misalkan misalnya kawinnya, misalnya teh kawin ya, awewe teh kawin kan sebagian besar kepintaran anak teh menurutnya teh dari ibu. Iya sih. Besarnya. Dan lagi sekolah pertama untuk anak itu kan ibunya. Ngajarkeun anak kan. Anu ngajarkeun anak teh kan indungna gitu. Tahun. Lawan misalkan ayeuna indungna karek SMP geus ditarik kawin ku kolotna, tuluy teu merasakan pendidikan yang tinggi. yang pokoknya mah tidak merasakan pendidikan yang seharusnya gitulah. Nying kan watir ketika awewena gitu maksudnya jika kumanya jeung deui lain-lain jang kawin oge gitu maksudna misalnya awewe eta mual ka kawin gitu hayang berkarir heula kan lamun pendidikan yang tinggi mah meureun beuki tambah luas meureunnya meureun cenah hayang hayang gawe heula jadi naon gitu. Tapi kan kadang pendidikan yang tinggi itu terhambat oleh biaya. Sebenarnya eta teh bisa di ieu nya lamun urangna sadar gitu. Sadar bahwa orang teh Bahwa biayana kurang gitu nya urang bisa usaha ieu TSMP TSM nya belajar we sing ieu. Soalnya kan loba ieu nya program pemerintah bidik misi beasiswa kan eta ge ya bidik misi digaji gitu lain digaji lah dibere uang jajan gitu sabulana sabaraha tuluy di naon biaya-biaya kuliah dibayaran ku pemerintah gitu. Betul. Jadi lamun misalkan perempuan yang menempuh pendidikan yang tingginya nya kudu diajar gitu. Jadi sadar diri lah. Ya sebenarnya lain yang perempuan oge sih yang lalaki oge gitu. Kudu sadar diri mah. Kan cuman meureun lalaki sok sangeun teh nya asa panjang lengkah meureun lalaki gitu. Tapi kan banyak argumen bahwa perempuan tidak perlu pendidikan yang tinggi karena ujung-ujungnya juga nanti kerja juga di dapur pas di rumah tangga. Nya eta balik deui kan tadi masing manehanna ujung-ujungna kerja di dapur ge sahanteuna manehanna boga basic yang ngajarkeun budak Betul. Misalnya teh kita budak teh nanya naon anjing ngarek kolot segala teh apal mah kumaha tuh. Si sate paling ka bapana tuh nanya ke bapak gitu. Ari peran inung maksudnya kan peran inung talent yang di dapur hungkul gitu. Ancek mana ke tadi peran indung teh sebagai guru pertama gitu. Hari guru teh kan digugu dan ditiru. Betul. Gitu bener. Jadilah perempuan itu sebisa mungkin lamun bisa mah kudulah menempuh pendidikan yang tinggi gitulah. Tapi tergantung masing-masing juga sih. Soalnya teu saeutik oge masyarakatnya juga diurang jadi di lembur di kampung kieu nya budak teh setuju gitu ka kolot
juga kumaha euy di SMP keneh teh geus diseriuskeun ning jeung anu ieu teh bisa teh aya nu apel teh mah jeung lalakina geus ditanyaan gitu kumaha euy teu saeutik lah gitu di urang mah nu kolot-kolot teh masih geus lah cenah awewe mah wah nya tah pemikiran gitunya kolot-kolot matakna kudu dirubah matakna ti ayeuna dirubahna kumaha nya eta perempuan harus menempuh pendidikan yang tinggi atau yang semestinya we lah gitu. Minimal ada standar minimalnya nggak sih pendidikan? Sebenarnya eueunya soalna masing ya minimal sih sebenarnya minimal SMA benernya ya namanya kan wajib belajar ge 12 tahun 12 tahun wajib belajar. Soalnya kan lamun misal geus SMA teu kuliah deui nya diajar mah ti mana we gitu. Santena si awewe teh ulah kumaha nya aku ulun ulah cincingeun ulah jadi buruh tangga ku rumah wadah nyeuseum geus kitu hungkul ulah gitu masing misalna engke geus rumah tangga urang mah hayang kuliah deui atau urang hayang kaluar ya hayang ngobrol atau hayang les naon gitu nah bisa itu teh bebas sih maksudnya teh lah kudu lah gitu kudu boga otak kudu boga pemikiran dan basic untuk masa depan anak eta gitulah inti nama. Tapi ini ada kadang-kadang ya wanita yang mementingkan karir, mementingkan pendidikan pas di umurnya udah masuk 25 ke atas hese kawin nya kitu deui kumaha nya eta mah sih balik deui ka masing-masing balik diri kana masing-masing soalna meureun ngarasa urang geus boga pendidikan anu tinggi ngarasa geus boga power lah gitu dia merasa tidak membutuhkan seorang laki-laki yang naon cuman kan secara hakikat nama kannya emang awewe teh diciptakan dari tulang rusuk pria betul sekali aja edan kieu jadi pastilah kumanya pasti aya jodohna lah gitu masing orang ayana keukeun mung kawin sebenarnya mah pasti aya jodohna gitu cuman nyata saeutik oge anu geus kolot ka karek kawin gitu cuma kawin ujungna kawin keneh kawin mah enggak ada yang telatnya anjing kawin mah enggak ada yang telatnya mau umur seberapa pun tetap ada jodohnya tetap gitu. Pasti bisa kawin cuman kan stigma di urang ayeuna awewe mah cenah kudu ulah kolot teuing cenah nya nah cenah awewe mah ka kolot teh gampang cenah kan dewasana nya ibaratkeun ieu we jiga urang pas ke SD ningali babaturan awewe asa sok jangkung ti heula geuning jangkung ti heula sok geus aya susuan gitu ya anjing sok ari urang mah kadang lalaki awewe mah kadang sok mikiran bobogohan ya nya tilu-tigana tilu-tig disuguhan bobogohan atau geus mikiran cenah sieu kasep urang mah arek kumanya boga crush gitu ning awewe mah geus boga crush tilu-tig gitu ari lalaki mah anjing enggak saya geus beuki kene ucing sumput mah nya ucing sumput we sok beuki ucing lompat gitu tapi dah bukan hanya perempuan sajanya udah umur panik lah sebutnya umur panik laki-laki ge bisa jadi malas ya bisa jadi malas nikah sarua juga aya dulur aing nu kitu da pikeun kakak ayeuna hoream kawin tapi yang geus lah ulah dibahas eta mah pilihan masing-masing banyak aya nu beuki kawin aya nu kawin gitu kan da tuh kumaha aja cek urang mah lalaki mah lamun boga pendidikan anu tinggi komode ayeuna mah loba anu mengatasnamakan agama gitu babari poligami natunya lalaki eta teh mengatasnamakan agama tapi niatnya karena nafsu anjing sebenarnya mah kan ari Rasul mah naon kawin deh teh eta mah emang menyelamatkan janda untuk membantu anu suamina meninggal di keadaan betul gitu jangan membantu kan ayeuna mah lalaki loba anjing anu poligami halal cenah ya di Indonesia presiden poligami Aldi Taher ya sebenarnya anjing bisa segera kita hari lalaki poligami hari awewe poliandri itu bisa tarima anjing bahwa kan hak kumaha manehna we anjing mun lalakina ieu jadi intinya perempuan harus punya pendidikan yang tinggi itu setuju ya aing setuju yang kedua adalah meminta sumbangan untuk masjid di tengah jalan meminta sumbangan ya. Tuh aing teh setuju eta mah anjing bener jelas-jelas tidak setuju. Kenapa tidak setuju?
loba alasanana anu kahiji meureun masalah keselamatannya. Keselamatan yang meminta-mintanya kan anu di jalan raya teh teh tukur mobil leutik gitu. Jeung deui henteu lalaun kabeh meureun nya di jalan raya teh. Si nukur ngebut anjing atau mobil gede eta kararago kumaha meureun ngabantingkeun setir ka kiri manehanana cilaka rek ka kanan malah bisa nyelakakeun batur meureun kitu. Nah eta meureun nu kahiji alasan keselamatan. Anu kaduana eta teh cuma orang merendahkan orang Islam, bro. Merendahkan maksudnya gimana? Jadi kieu kan anu di jalan teh lain kun orang Islam hungkul meureun nu ngalewat teh. Betul. Di agama lain ge loba anu teh Kristen, aya nu teh Katolik, aya nu teh Hindu. Meureun anjing pemikiran batur teh meureun can anjing cenah teh orang Islam kan orang Islamnya. Orang Islam mah kalah we mayoritas tapi bangun masjid wae mementa anjing. Tong tinggal agama batur arek nyieun kelenteng, arek nyieun gereja, arek nyieun vihara. Anjing aya menta-menta di si jalan gitu. Mun menta-menta ge moal aya nu mere meureun anjing agama batur mah. Da urang mah soalna ngerasa ieu euy. Sebenarnya mah di urang teh ngerasa urang jadi mayoritas panggede. Jadi asa berkuasa gitu. Asa berkuasa asa sangeunahna jeung deui nyaeta teh loba anu mabok agama ning di urang mah. Jadi fanatik. Jadi mengatasnamakan naon teh tentang ieu we agama jadi gitu. Ieu urang mah menta-menta ieu lamun maneh mereka urang maneh menang pahala jadina amal. Anjing coba lamun coba mikir gitu sih anjing. Maksudnya orang-orang Islam teh teu kudu bolho aja juga gitu, maksudnya masih loba lah jalan-jalan lain gitu anu bisa kurang ditempuh jam selain dari meminta-minta di tengah jalannya. Minta-minta tengah jalannya panas muntrang mentring anjing, panas muntrang mentring acan keselamatan can bisa dipastikan bakal selamat gitu, acan di keluarga anu ditinggalkeun sok anjing. Eta teh ibu-ibu anu minta-minta di jalan teh boga budak leutik mun di wahna uruskeun anjing balik-balik bau panon poe sok anjing hangit sok anjing cenah aing mah hangit geus teh minta. Tapi eta anu minta-minta gitu digaji teh atau seikhlasnya saja. Urang mah eta mah aya hitunganana euy. Aya persentasina ning gitu. Jadi misalnya teh sok cenah ieu meureun jang masjid 60%. Jadi nyokot tidinya gitu, nyokot di sumbangan. Da anjing sok atuh moal mungkin misalnya lamun ibu-ibu meminta humpul teu dibere cai, teu dibere jang daharna anjing jang naon kitu cek urang mah euy hes ya ayeuna mah dengan jelema anu bener-bener tulus gitu nya. Tulus mere gitu. Maksudnya tulus mere, tulus entah itu mere berupa materi atau tenaga gitu. Berupa tenaga teh juga si eta gitu. Pasti manehna ge tulisna bae we pek cenah beulikeun kana SS wae mah meureun cenah hanaang meureun anjing ti koro teh garing hanaang. Ti koro teh garing anjing itu cenah urang dipoe dina panon poe kieu. Acan meureun anu di si jalan gini so aya ningan nu ngomong nya anu speakerna nyuhungkeun amalna amal jariah cenah kangge tabungan urang di akhirat sumur sia we anjing loba keneh anu jalan nu urang bisa ditempuh jang neangan amal teh loba keneh teu kur eta hungkul hampura we mun pangejang aing kita mere di jalan anjing. Jadi harusnya kalau kan sekarang udah modern, meminta-mintanya nggak usah di jalan, bisa di live, bisa di live kan live kudu mandi lumpur wae bro, mandi lumpur wae teu kudu kamanian berbi. Itu kudu kitu wae tuh bisa orang ayeuna urang teh live ya ngaji dina TikTok misalnya live ngaji sok gitu anu rek nyumbang ka dieu ku urang rek disumbangkeun dina jangka masjid kan halus ya. Kan mending kitu lebih jeung etana letak daerahna di dina live mah kan bisa luas, bisa lebih luas, bukan hanya yang lewat saja. Jeung deui lamun dina live kitu mah kan meureun urang teh bisa viral meureun nya. Bisa viral lamun urang nambahan followers sama viewers teh meureun beuki nambah ya rezeki urang jang masjid teh kaciri gitu anjing. Kan ayeuna mah ku zaman teh dari aku kudu kitu anjing minta-minta di si jalan panas muntrang-muntring acan puguh salamat sih. Can dikatempuan aku batur kumaha alah anjing. Yang dia bisa orang-orang kaya teh dina live mah kan banyaknya loba gitu anu maksudnya pastilah pandangan ti orang-orang anu lain agama Islam ge meureun anjing tah cenah kieu meureun nya lebih baik itu meskipun bukan yang terbaik tapi lebih baik daripada
lebih baik dari sisi jalan nyair anjing, dari sisi keselamatan lebih baik, dari sisi manapun lah lumayan lebih baik. Yang cek aing anu menta-menta eta mah da untuk satuluy najang masjid euy. Cek aing mah aya wae oknum-oknum. Aya. Eta mah nya meureun tapi kan teu apa cenah di itu nama orang cenah meureun butuh duit hayang ngopi, hayang naon beureun cenah geus we cenah minta sumbangan atas nama masjid kan Islam deui anjing nu goreng. Jadi solusinya daripada di tengah jalan meminta-minta ya lebih baik di live di TikTok atau bikin apa namanya? Atau nyieun ieu ning sok aya ning sumbangan anu klik ya donasi kita bisa.com aja kita bisa.com atau naon lah gitu loh bawa lebih cepat kan ya bisa lebih cepat gitu. Jeung deui orang bisa kumanya kan ari di jalan kitu mah urang teu apal naon anu aya di pikiran jelema teh lamun dina live kitu mah kadang anu tina komentar atau anu tina naon urang bisa apal oh cek jelema ieu mah kieu menta-menta kitu oh cek ieu mah kieu jadi bisa jam evaluasi bisa introspeksi ka urangna kitu. Anjing jadi kita sangat tidak setuju ya, sangat tidak setuju meminta sumbangan di tengah jalan, menolak. Jadi untuk para pengurus masjid lebih baik bikin akun TikTok terus live ini minta sumbangannya di live Kang Ibing atau saha Asep Sunandar kitu nya pernah ngabahas ieu teh ya manehna kitu setuju pokona manehna boga jalan lebih halus gitu aya lah bisa dicek di YouTube pokoknya main pohon kata-katana kumaha cara jalan yang lebih bagus daripada meminta eta mah tidak maksudnya teh ku masyarakat umum kan lo banyak anu minta teh kolot-kolot untuk ngerti digital kan hari itu tanya di ceramah atau wayang ya tadi dinya teh urang bisa apal gitu kumaha carana urang mengalokasikan dana anu ku urang beunang entah itu di DKM atau di masyarakat yang pembangunan masjid aya tidinya carana pokoknya mah itulah pokoknya orang mah setuju yang minta intinya kita tidak setuju. Ya terus yang ketiga adalah film bisa mempengaruhi psikologi seseorang yang menontonnya, mempengaruhi psikologi seseorang menontonnya. Iya setuju tidak setuju soalnya ayah sabaraha soalnya jika orang nonton Peaky Blinders nih ya betul. Peaky Blinders kan si Tommy Shelby teh Sigma Male nih cenah ya. Nah Sigma Male cenah kitu anjing cool lah gitu. Jelaskeun dulu Sigma Male teh apa bisa ada yang belum tahu Sigma Male. Sigma Male teh pokona mah kepribadian teh kan ada berapa tingkat, ada tingkatannya, ada alpha, ada beta, ada delta. Nah Sigma Male teh di luar tidak ada di segitiga eta lah, tidak ada di tingkatan eta gitu kan aya segitiga alpha, beta, jeung naon tadi teh dolphin. Naon jadi alpha, beta, delta. Nah, gitulah. Tingkatan teh aya dina segitiga eta teh gitu. Nah, sigma teh aya di luar eta gitu. Nah, contohna sigma male teh jadi Selby tuluy jika sadinya sigma male pemeran American Psycho eta Sigma Male ta si Christian Bale tuluy anu pemeran Taxi Driver eta Sigma Male ta jadi kumanya lamun orang nonton eta teh makana bisa mempengaruhi psikologi anjing sieu cara diplomasina keren cara ngobrol jeung baturna keren cara kumaha deui nya pokona mah anu dilakukeun kumaha teh keren we padahal mah kan jika di Peaky Blinders ya tuh Tommy Shelby itu sebenarnya licik anjing, licik, egois, tapi keren gitu anjing, ketempona teh. Nah jadi kan nonton teh jadi kumanya jadi anjing, hayang jika Tommy Shelby, gitu jadi ada mau pengaruhi gitu. Yang dia juga contoh lainnya, jika dina film Tenet kan eta bisa gelong. Eta pusing. Tenet anjing numpupinnya bu. Saya Tenet sutradara nanti Christopher Nolan mah out of the box sayanya. Eta mah emang idealis parah sih saya tahu. Jadi kemudian manehna teh yang menyajikan film anu kan ari Inception film ya, beda dari yang lainnya. Inception, Memento, tuluy naon dinya film manehna teh trilogi Batman, trilogi The Dark Knight eta kan eta mah masih bisa kaharti gitu. Eta anjing nih oleh film Tenet eta jika nama si Christopher Nolan eta teh curang mah terlalu lebay oge cek aing mah nah maksudna teh terlalu mementingkan egoisme sendiri gitu terlalu idealis weh gitu
soalnya kan idealis dan egois itu beda tipis. Ya tete cek Tuan 13 ya kata-kata itu Tuan 13. Jadi sebenarnya film itu bisa mempengaruhi psikologi seorang ya. Yang dari dia filmnya contohnya kamari lah di episode kamari kan orang ngomongkeun aya film Everything Everywhere All at Once. Eta takkan eta orang jadi mikir anjing buah-buah anu kasurupan teh eta teh multiverse gitu. Anu tinu lain gitu. Jadi orang boga pikiran gitu. Ada yang bisa mempengaruhi ke hal yang baik, ada yang bisa mempengaruhi ke hal yang buruk. Soalnya aya sababaraha kasus kan ya pembunuhan anu terinspirasi gitu tina eta. Jeung sebenarnya mah lain tina penonton oge, tina pemeran oge, juga Heath Ledger kan? Heath Ledger eta pemeran Joker bunuh diri karena terlalu dalam masuk ke dalam peran eta, masuk ke dalam peran karakter si Joker eta kan manehana nepikeun ka ngurung diri di sebuah apartemen anu kumaha teh ngunci sorangan sabaraha minggu we geuning eta teh anjing. Bukan hanya karakter eta teh penonton saja ya. Lain jadi eta mah nepikeun kana aktor-aktor ge loba urang geuning lamun nonton show-show gitu anu si karakterna teh bisa nepikeun ka kabawa geuning ka kehidupan kene nepikeun ka sabaraha lila eta teh gitu nih. Jadi lain jang penontonnya, jadi orang mah setuju sih film bisa mempengaruhi psikologi seseorang. Jadi hati-hati buat yang mau menonton film. Takutnya pas lagi down, pas lagi sedih, nonton film yang kriminal, bisa terbawa suasana, terinspirasi kan hati-hati. Jadi hati-hati coh. Lamun keur sedih-sedih gitu mah geus nonton film-film ceria. Film-film ceria nya. Urang anjing nonton film ieu ge. Pokoknya mah lamun nonton film anu emosional pasti sok kepikiran geuning. Lamun urang teh gitu. Beberapa jam setelah menonton pasti kepikiran. Pasti kepikiran tong boro-boro film-film anu pembunuhan gitu anu film-film cinta we sok anjing sok juga lalalalen ejek tahun deui loba lah anjing Marriage Story eta kan anjing emosional pisan geuning ka urang mah teh anjing. Jadi urang mah setuju sih film bisa mempengaruhi psikologi seseorang. Jadi film bisa mempengaruhi psikologi seseorang. Jadi hati-hati buat yang nonton, buat yang membuat film juga hati-hati mungkin. Nanti pikirkan dulu nanti pas orang yang menonton ini setelah menonton jadi gimana kan nggak tahu kan eta teh kumanya bukan hanya film sih, sinetron musik bisa bahasa nama bisa mempengaruhi psikologi seseorang. Sebenarnya topik ini bisa kita bahas lagi lebih dalam ya, lebih dalam nanti bisa sebenarnya dari psikologi ini bisa maju ke propaganda gitu. Nantilah di episode berikutnya lah pokoknya nama. Jadi untuk episode sekarang sekian bukan dulu. Untuk sekian, stay tune di Sunda Gurau. Terima kasih. Jangan lupa subscribe kita di YouTube, follow kita di Spotify, juga di Noise. Bukan apa kita ngalah jangan bisa ayeuna kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.